A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Kitab Ihya Ulumuddin halaman 34 masih menjelaskan tentang dosa kecil menjadi dosa besar. Penyebabnya dosa kecil menjadi dosa besar adalah 6 perkara. Yang pertama, karena terus menerus di dalam melakukan dosa kecil. Yang kedua, karena menganggap kecil atas dosa. Yang ketiga, karena bahagia gembira dengan melaksanakan dosa kecil. Yang keempat, karena meremehkan atas penutupan dosa dari Allah. Yang kelima, karena menceritakan dosa-dosa kecil. Yang keenam, ayyakunal mudhnibu aliman. Di antara penyebab dosa kecil menjadi dosa besar adalah orang yang melakukan dosa tersebut adalah orang yang berilmu, yuktada bihi, yang diikuti, artinya panutan. Fa idza fa'alahu bihaitsu yuradhalika minhu kabura dzanbuhu. Apabila seorang alim melakukan dosa kecil, karena ini alim, orang alim itu panutan, artinya diikuti oleh masyarakat, diikuti oleh santrinya, diikuti oleh penganutnya. Ketika dia melakukan dosa kecil, maka nanti santri-santrinya ikut. Nah itu, ya, jamaah-jamaahnya ikut melakukan, masyarakatnya ikut melakukan. Nah, padahal itu dosa kecil karena yang mengerjakannya panutan. Nah itu ajengan akhirnya dituturkeun. Lamun santrina 1000 nu nuturkeun 1000 katanya. Mun jamaahna ribuan tuh. Nah gara-gara eta tah ya. Itu. Bahayanya orang alim kalau melakukan dosa kecil dikhawatirkan diikuti oleh penganutnya, diikuti oleh santrinya. Ada ajengan kita teu naon cek santrina teh, abdi ge nurutan ajengan we tuh. Jeung santri teh berelet, aya nu benerna tara diturutan. Ajengan getona ibadah tara diturutan, pas dorakana diturutan tah eta. Kadang-kadang gitu, sabelah socana teh nya itu. Ari pas nu awonna nu lepatna, ya yang enggak baiknya kadang-kadang diikuti. Da ajengan ge nanggap eta tah kitu. Nah kurangnya nurutan ajengan we dan nanggap eta. Pas ajengan getona ibadahna ajengan teu ditu. Nah itu ya harus hati-hati. Kalau kita menjadi orang panutan, artinya orang yang diikuti oleh orang lain, harus hati-hati. Kalau andai kata ya terjadi kemaksiatan dosa yang kita lakukan sebagai panutan, maka ada ya bagi orang ya yang berilmu mempunyai 2 kewajiban, 2 tugas. Mun ajengan itu ajengan mah beda deui. Mun dorakana teh sok diturutan ku batur. Beda jeung lain ajengan. Si eta eta mah jelema bodoh meujeuna we doraka teh. Aya kitu mah ajengan dah di mana geus ajengan sok diturutan. Mata kudu hati-hati ajengan mah ya. Nu kelas-kelas ajengan, kelas-kelas ustad, kelas-kelas kiai harus hati-hati. Andai kata terjadi dosa, berbuat dosa, maka dijelaskan oleh Imam Ghazali radhiyallahu anhu di sini ya, fa bihadza yattadhi'u anna amral ulama mukhattarun. Karena ini, karena penjelasan yang lalu, bagaimana penjelasan yang lalu? Artinya ya dosa-dosa kecil yang dikerjakan oleh seorang alim yang menjadi panutan itu terkadang diikuti oleh
oleh panutannya, oleh yang ikutnya, oleh santrinya, oleh pendukungnya, oleh muhibbinnya, ya, oleh jamaahnya. Kalau sil alim al-ibraisima, seperti memakai seorang alim al-ibraisima akan sutra. Sutra itu haram bagi kaum laki-laki, ya dipakai. Ajengan make sutra, tungtungna cek santrina dek, ajengan ge make sutra, urang make deui weh. Dari jamaahna kitu tuh. Lamun ayeuna jamaah 1000 berarti 1000 urang tah nundurkeun kana dorakeun ajengan. Ya, itu contoh seperti itu. Wa kawarukubihi marakibadz dzahab, seperti menunggangnya itu alim akan tunggangan-tunggangan dari emas. Wadah ajengan ge eta wadahna tina emas. Ya. Naon wawadahanana tina emas, urang ge urang nurutan we tah kitu. Jadi we dituru. We itu bahayana ajengan teh kitu tah. Teu kagok, lamun doraka teh sok diturutan ku batur. Matak ajengan mah ulah doraka. Kumaha lamun doraka? Ulah dihareupeun batur. Ulah ka temong ku manusa nya. Nya ulah doraka we pokona mah gitu. Sabab doraka anak ajengan mah sok diturutan. Sok jadi dalil. Kade tah ajengan-ajengan ustad-ustad kade kudu hati-hati. Jadi dalil. Kunaon maneh kitu? Da ajengan anu ge ta eta. Da ajengan anu ge teu da naon. Kitu. Mata kudu hati-hati nya lamun jadi jalmi panutan dituturkeun. Lain ukur nu hadena wungkul, nu gorengna ge dituturkeun ajengan mah. Itu. Jadi kudu hati wa akhdhi ma la syubhati min awwalis salatin. Seperti mengambilnya seorang alim akan harta syubhat dari harta-harta pejabat. Da ajengan ge nampi dah eta. Aduh gitu. Mata aduh masyaallah. Kudu hati-hati nya, kudu apik jadi ulama teh. Ulah sembarangan itu. Dan sababna tadi teh ditutur ajengan macan ilmu ukur syubhat ke batur lain deui. Ada ajengan ge sok narima itu. Tina pameren nu ti jalma-jalma nu tukang maksiat, akhirna batu nurutan da gitu. Kudu hati jadi ulama mah, jadi ajengan mah. Kemudian fa bi hadza yattadhiu anna amral ulama mukhattarun. Dengan ini penjelasan jelas, dengan ini perkara jelas sesungguhnya urusan ulama mukhattarun adalah yang dikhawatirkan. Maka bagi para ulama, orang-orang yang berilmu mempunyai dua tugas. Yang tugas yang pertama tarkuz dzanbi, meninggalkan dosa. Udah sararea ge wajib tah mah ninggalkeun dosa mah. Ngan keur ajengan mah leuwih wajib gitu. Lamun keur lian ajengan mah wajib ninggalkeun dosa mah, tapi keur kelas ajengan mah leuwih wajib ninggalkeun dosa. Aujab artina. Itu hiji orang yang berilmu wajib meninggalkan dosa sararea we tadi teh nya keur ajengan mah leuwih wajib ninggalkeun teh itu. Wal ukhra ikhfa'uhu, kemudian wal ukhra bahwa yang lainnya yang satu lagi ikhfa'uhu adalah menyembunyikan akan itu dosa. Jangan terang-terangan di hadapan orang lain dia melakukan dosa. Kenapa? Karena akan diikuti nanti oleh muhibbinnya gitu. Oleh pecinta-pecintanya, pendukung-pendukungnya akan ikut mengikuti apa yang dilakukan oleh alim tersebut gitu. Jadi dua tugas nanti. Hiji ninggalkeun dosa. Andai kata ninggalkeun dosa can bisa tumi bawa dina doraka kudu sumputkeun. Ulah katembong ku manusia gitu. Naon sababna? Di mana katembong ke bisi dituturkeun. Ajengan make celana ponok. Kumaha tah? Diturutan ku murid da ajengan ge make celana ponok. Leres, kade hati-hati. Gitu. Bukan nama kudu hati-hati. Lamun kelasna alim kudu hati. Sabab lain urang sorangan itu Kang ya urang teh diperhatoskeun ajengan anu diperhatoskeun naon tindak tanduk urang teh dituturkeun ku pengikut urang
mata kudu hati-hati lamun jelema nu berilmu karta sedayananya. Nah itu kahiji kewajiban ajengan teh kudu ninggalkeun dosa, kadua kudu nyumputkeun dosa. Da jelema atuh ajengan ge nya lain malaikat ngan beda aya dorakana ajengan mah aya harapan tobat ka Allah nya ngan eta nu jadi masalah teh dosa batur nu nurutan. Batur tan nurutan ting dararobat ting teu. Ajenganna mah geus tobat. Contohnya ajenganna geus ulamanya sudah tobat dari dosa tersebut tapi pengikutnya mungkin mereka belum tobat. Nah itu yang jadi masalah. Maka kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu dikatakan fatuba liman idza mata matat dunubuhu ma'ahu. Maka keberuntungan yang sangat besar bagi orang yang ketika dia mati matat dunubuhu ma'ahu, dosanya mati sama dia, artinya tidak tertinggal dosanya, teka bawa ternyebar geus we kadinya. Begitu dia mati dosa itu tidak terus menerus dilaksanakan. Itulah orang yang beruntung. Ya, yang dikhawatirkan ketika seorang alim dia melakukan maksiat, ini pengikutnya dia mati sudah tobat, ini pengikutnya masih melaksanakan dosa tersebut. Da baheula ge ceuk ajengan eta mah meunang. Tah. Itu. Eta teh meunang kikituan teh umpamana padahal haram. Tah maranehna mah masih kene mempertahankeun omongan ajengan, padahal ngaco omongan teh. Ajenganna mah geus tobat tapi ieu pengikutna masih kene maksiat. Kumaha idorakana dosana masih ngalir. Dan dicontohan aku ajengan gitu. Mata kudu benar-benar ngajaga dirinya di mana jalmi kagungan ilmu. Al-Imam Abdullah bin Abbas ngadahukeun wailun lil alimi minal atba. Celaka seorang alim gara-gara pengikut. Celaka seorang yang berilmu gara-gara pengikutnya. Kenapa? Yazillu zallatan fayarji'u anha. Dia berbuat salah, berbuat dosa, lalu dia itu tobat, beres benar. Tapi bagaimana? Wa yahmiluhan nas. Manusia-manusia sekelilingnya, pengikut-pengikutnya dia sebarkan itu pemahaman itu alim. Dia sebarkan itu apa? Yang dikerjakan oleh alim tersebut, dosa-dosa tersebut. Fa yadhhabuna bi ila afaq. Akhirnya menyebar di mana-mana. Orang mengikuti pemahaman dia atau mengikuti akhlak dia. Nah, itu bahayanya. Teu kagok ajengan mah dah gitunya. Lamun hadena ge teu kagok ganjarana. Lamun goreng ge teu kagok dorakana. Nah, gitu nya. Matak doakeun ku sadayana para ulama sing istiqomah, para ajengan sing istiqomah, para ustad sing istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian berkata sebagian ulama, mathalu zallatil alim mathalun kisadis safinah. Perumpamaan kesalahan dosanya seorang alim adalah seperumpamaan terbelahnya kapal air. Ya, bagaimana? Taghriku wa yaghriku ahluha. Ketika ini kapal air belah, maka tenggelam itu kapal dan tenggelam juga yang ada penumpang yang ada itu kapal. Itu bahaya anak alim teh, bahaya ajengan lamun doraka teh gitu. Tak ajengan lamun rek doraka tong dihareupeun batur. Nya ulah doraka we kan ieu mah bisi atuh kumaha teh hese tinggal keder tong dihareupeun batur, tong kadiawan ku batur. Sorangan doraka. Tong aya nu ningali batur teh gitu. Andai kata keukeuh wae kudu doraka. Tah lamun ayana dihareupeun batur kanyahonan ku batur, nah akhirnya tadi dosanya tuh double. Nya aya bonus. Naon dosa tah pengikut-pengikutna kabagian dosana. Mun pengikutna ribuan berarti dosa ribuan eta kabawa ka eta jangan. Itu bahayana jelema nu berilmu di mana-mana ngalaksanakeun dosa. Kahadra sadena itunya. Nah, jadi diibaratkan seperti kapal air. Kapal air, ketika kapal air tersebut belah, ya maka akan tenggelam itu kapal dan penumpangnya pun menjadi lain ukul kapal aku jeung penumpangna itu tilalap teh. Nah, itu gambarannya seperti itu. Kesalahan atau dosanya seorang alim. Kama tatadha'afu awzaruhum 'ala dzunub fakadzalika yatadha'afu thawabuhum 'alal hasanat idza tubi'u. Sebagaimana
berlipat-lipatnya dosa-dosa mereka. Alim yang melakukan dosa ya di hadapan manusia ya, terlihat oleh pengikut-pengikutnya lalu diikuti, seperti demikian pula ya berlipat-lipat pahala mereka atas melaksanakan kebaikan ketika diikuti. Jadi ajengan gitu kudu getol ajengan mah. Ulah kedua bisi diturutan kedua nah. Cacak getol wae tara diturutan. Ajengan getol tara diturutan ai kaduana diturutan da ulah gitu. Dak ajengan mah doakeun singgarar tol. Nu boga ilmu ulah kedua bisi dituru. Ajengan tara ka masjid ceuk masyarakat teh ajengan ge tara ka masjid. Tutuk-tutuk teh gara-gara ajengan teh ka masjid masyarakat teh ka masjid. Ajengan ge tara berjamaah akhirna masyarakat jadi tara tuh diturutan. Itunya goreng teh sok diturutan. Kan aya hadena sok poho tara diturutan. Ajengan getol ngaji tara diturutan. Ajengan getol ka masjid sok poho tara diturutan. Nah, itunya. Itulah diantaranya yang keenam, penyebab dosa kecil menjadi besar. Pelaku dosa kecilnya tersebut adalah orang yang berilmu yang menjadi panuh sehingga diikuti oleh pengikutnya. Gara-gara diikuti oleh pengikutnya maka dosa tersebut menjadi dosa besar. Maka doakan oleh kita semua, para ulama, para ustadz, para kiai, para ajengan, mudah-mudahan semuanya diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu. Semuanya diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Para ulama diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab.